Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa subscriber YouTube Mang Cecep Gorobacep anu satiasa tuhu manco di mana wae ayana. Dina dangat ayeuna urang neraskeun hanca carepon tina majalah Mangle tahun 1858 nomor 18. Judul carepon dina dangat ayeuna nyaeta Nu Asih Dipulang Sengit. Ieu nu nganggitna Ibu Hayati. Sumangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos wilujeng ngadangukeun. Etang-etang ngulangkeun katineng ka jaman anu kalangkung bari etang-etang nadran ka para karuhun anu parantos marulih ti payun simkuring bade ngadongeng. Nanging sanes sadongeng-dongengna ieu teh ngabantun tina buku kahot anu numutkeun Profesor C.H. Hoy Kasmah umurna parantos langkung ti 3000 taun. Eta buku wastana tantri sarta eusina parantos sumebar di Asia leutik, tanah-tanah Arab, Persia heubeuh, Siem, Kuci, Malaya, Filipina, Indonesia, Oseania, teras ka Madagaskar, awitna pisan mah ti Hindu atanapi India. Dina sumebarna teh aya nu tetep beleger, aya anu mekar, aya oge anu merekplekan, dupi anu dicarioskeun babakuna sato. Anu sumebar di Sunda upamina bae sakadang pecang, kuya jeung monyet, payan budiman, carita pieunteugeun sareng panginten seueur deui anu simkuring pribados teu acan mendakan. Sato-sato teh salaresna mung sakadar dianggo misil bae, kitu deui kalakuanana margi sapengkeureun kalakuan sato teh. Sanes saeutik pesekeunana pituduh kana kalakuan sae pieunteugeun kaawonan anu kedah disingkahan. Kanggo aweseun leleson ayeuna manawi bahan katampi ieu aya 3 petikan anu pantes dilenyepan kanggo mangsa kiwari dina masyarakat pinuh ku jalma anu silih curiga, silih kakalakeun, silih suntrungkeun, silih rebut darajat di antawisna. Henteu saeutik jalma anu salah panarima, anu teu tiasa narimakeun sarta anu teu tiasa mulang tarima. Mangga urang ngawitan. Hiji, maung kabeureuyan. Aya maung geus 3 poe gawena ngan gagahuran bae bari gigideug kawas aya nu hayang sinalesot sasatoan anu ngadenge gaurna maung rea anu nyaringkah jauh sarieun. Da upama ngagaur teh leuweung mani asa eundeur. Sanyana maung teh dina waktu eta mah lain pikasieun tapi pikarunyaeun sabab manehna teh keur kabeureuyan. Tadina ngarakab kelenci digares ku sorangan bet kateuhak. Aya tulang sagede menel nancap dina paneureuy pisan. Hayang ngalaan teu bisaeun nyerina geus lain rasa-rasakeun pangna nepi ka gagauran teh gigideug mah gigideug. Sugan tulang bisa lesot asa kalah pageuh. Sabot maung gagauran bari adu belajar nahan ka nyeri katenjoan ku caladi anu keur noktrokan tangkal sentul pi parungpungeun. Dasar HDHT caladi teh pohara karunyaeunana ka maung nu keur samarpolah teh bari mangeneskeun dumeh satonya gedenya gagah jabati coreleng teh bet guling gasahan ku tulang sagede tungtung jarum. Cek caladi ti luhur kai, "Pabelang, cing sugan kuring bisa nulungan, urang cabut tulang teh Pak." Maung keur adug-adugan ge nyelangkeun tanggah bari gede pangharepan. Tah geuning kitok-tok nya, cing coba jang bapak tulungan susuganan benang dicabut tulang bangkawarah teh. Nah moal dicaplok kuring teh. Piraku bapak ge da lain nu borong moal nya nu rek nulungan make dikaniaya. Cing pek atuh jang, da ujang mah kabejakeunana ge bageur. Lamun bapak katulungan ku ujang boga pakaulan rek mere ati kelenci. Da kuring mah lain rek boboruh Pak, nulungan mah nulungan bae, domeh kewajiban unggal makhluk kudu tutulung. Pek atuh bapak geura calangap, kuring rek asup kana sungut bapak. Sewot caladi teh monteng teup hareupeun maung anu calangap,
Teu mikir panjang deui manuk bager teh celek euteup dina bibir maung logodor beheungna diasupkeun ka jero sungut. Cok tulang kelenci teh dipacok, ceprut dicabut, bet benang, gewat kaluar, tulang ditembongkeun ka maung. Pabelang lain gewat nganuhunkeun anggur ngagerem nyarekan kelenci beri ngati-ngati yen ti harita unggal kelenci anu katembong baris dimangsa. Ari caladi enten oleh kanu ambak-ambekan geleber deui bae hibar nuluykeun hancana anu katunda ka teu ari kudu ngadengekeun rupa-rupa omongan kasar jeung kotor. Sabatara minggu ti harita maung geus cager kabeneran si coreleng teh nubruk kelenci anu keur diintip ku heulang kalaparan. Kakarage Ki Beureum tonggong rek nyerorot nyamber kelenci anu keur balangah pisan bat geus gabrug manten dirontok maung tinu bala. Keur ngarweg kelinci bet gelebar caladi anu bareto nulungan teh hibar saluhureun si coreleng. Dumeh ngarasa geus boga kahadean ujang tok-tok teh ngagonjak ka maung. Tah bapak kabeneran menang deui kelenci. Kahade poho kana pakaulan rek mere hatena teh kakuring. Maung nyanggereng bangun ambak ngomongna kasar pisan. Nah sia teh cumonggah teuing ka aing manukina leutik siga kasasama bae ka aing teh henteu dicaplok oge basa asup kana sungut aing. Sia teh kudu 1000 kali ngucap syukur ka pangeran. Caladi olohok ngedenge omongan sakitu sugalna tembalna. Sia maung saton teu boga panarima aing teh da lain sieun ku sia teh masing gede ngajungkiring oge satadina mah domeh hayang duduluran ngomong conggaso teh ulah sok takabur sia borelang bisi aya babalesna. Kakarage nepi kadinya caladi ngomongna anak seot teh heulang anu ti tadi ngintip teh nyamber maung kecok mata maung dipacok nepi ka ngajol bawaning kaget jeung nyeri. Heulang mindo macok mata maung sabelah deui maung mani adug songkol nya nyerieun nya poekeun. Regeyang kelenci anu geus teu nyawaan teh diranggem ku heulang di bawah hibar kajauhna. Ari caladi mah ti tadi ge geus nyingkah bari istighfar dina hatena sarta neneda. Moga-moga aing mah saturun-tumurun ulah dibere tekad mulang sengit kanu asih da geuning sok aya bae anu mangmaleskeun kanu goreng. 2. Tangkal kupa jeung oray. Di rarambu leuweung aya tangkal kupa nyarigil nyaraca jabadahana pareunggas ngan deket ka puncakna bae anu rada gomplok teh daunna. Ari sababna domeh unggal poe eta tangkal kupa teh sok dikaradekan ku barudak angon dahana diparake areundek-eundekan daunna dipahpralan dipake kaulinan buahna pentil keneh geges diaralaan. Kupa teh pohorana langsaeunana hayangan aya nu nulungan hayang montok seger gomplok daun lebeut buah cara itu tuh tangkal bungor. Hiji bangsa aya gagak sajodo minta izin ka kupa supaya menang nyieun sayang sabab rek anakan. Ku kupa diidinan tapi minta ditulungan supaya ulah aya budak angon anu ngaganggu. Pamenta kupa ku gagak disanggupan tuluy gagak teh nyieun sayang. Sabot kitu gagak teh sok mawaan sesa kahakananana anu benang ti jauhna eta sesa kahakanan teh diteundeunnan dina dahan-dahan jeung cabang-cabang kupa. Ari kahakanan gagak geus moal naon deui jabat ti bangke aya bangke beurit, bangke kadal, bangke oray, bangke manuk, bangke anak monyet jeung sapapadana. Bangke teh di mana aya nu seungit. Lantaran nyagareuleuh nya barau atuh barudak angon teh ayeuna mah sumawana daraekeun ngaruksa kupa geus teu hayangeun deukeut-deukeut acan. Kulantaran kitu kupa oge ti harita mah jadi seger nya ngemploh daunna nya meuh-peuy buahna meni ngagaremplok. Kusabab daunna pohara bunikna atuh gagak anu bareto teh saturun-tumurunna nyarieun sayangna teh di dinya bae anak baranahan. Barang dina hiji mangsa leor aya oray ka handapeun kupa. Eta teh oray anu sok matuh dina tatangkalan nu sok ngahakanan endog jeung anak manuk. Ceuk oray ka kupa, "Bi indung, cing kuring tulungan. Geus me sabulan teu manggih bulu manuk-manuk acan.
sugan di bibi mah aya sayang-sayangan manuk kendogan kuring geus teu kawawa ku lapar. Kupa ingetan kagagak anu geus sababaraha turunan nyarieun sayang didinya, tapi edas teu panuju usok motoran ku bangke dan nepi kanalah di sadesa jeung saleuweung eta mah manehna teh Kupa si bangke ngaran anu lain pikabitaeun. Ingetan Kupa da ayeuna mah barudak angon ge geus tara ngaganggu, cing atuh megeus neundeunan bangke teh. Ingat kalebah dinyana les baik kapupus sakabeh kahadean gagak ka Kupa teh poho yen manehna bisa pulih subur sarta montok ku pitulung gagak-gagak. Teu eling yen lamun eueuh gagak mah Kupa teh bareto keneh ge geus pugur ngarang-rangan. Ayeuna geus sagala mewah kupang jejeh gagak bet make nginget-nginget kana geuleuhna rujitna, padahal geuleuh jeung rujit ge eta mah pijalaneun hirup. Kupa timbul tekadna teu hade hayang bersih tina gegeuleuh gagak, malah hayang ulah aya gagak hiji-hiji acan dina tangkalna tuluy bebeja ka oray yen di manehna rea pisan gagak nyarieun sayang arendogan aranakan. Jabati gandeng teh geuleuh cenah cing nyileor singkah-singkahkeun tah makhluk geuleuh teh da geuleuhna teh terus mamawa kana ngaran bibi anu tadina seungit nepi ka diserebut Kupa si bangke bibi teh. Nyileor nyanggupan yen rek nulungan biindeung nyaho beres bae bibi mah cenah mang lestreng sabondoroyotna baris dibasmi moal aya nu dikarikeun. Kitu ucap kitu pola dina waktu anu henteu kaitung lila saayana gagak dina tangkal Kupa eta geus dibuburak ku nyileor. Endogna dikokos anakna diteureuy nu karolot dipacokan paraeh sasesana anu teu kaburu kapacok kalabur nyingkah kaleuweung sejen. Sanggeus henteu aya gagak ku barudak angon oge henteu kaambe bau deui atuh barudak angon teh pohara aratoheunana. Hiji mangsa Kupa teh buahan sawatara barudak angon maklum barudak pating larang sodna raek-rek ngalak Kupa anu naek pangheulana dipacok ku uray anu kaluar tina sela-sela daun gubrag-ragrag atuh ku babaturanana geuwat digarotong ka lembur. Di lembur barudak maneh recok nyararitakeun yen paingan dina Kupa geus teu aya gagak da geuning aya oray. Urang lembur arambekeun ka oray anu nyumput dina tangkal Kupa teh tuluy samiuk arek ngagempur tangkal Kupa, tapi lain rek dituar da bisi orayna nyingkah manten sabot ngagedor nuar tangkal. Ieu mah rek diduruk ambeh paeh jeung orayna. Der sararea ngumpulkeun eurih jeung inyuk jelema sadesa digawe kabeh atuh sapoe ge geus sagunung bebeunanganana. Mimitina jalma-jalma teh nutuhan tatangkalan anu dareukeut ka Kupa sabab bisi engkena seuneuna ngalentab mata kahuruan saleuweung. Geus lalenang sakurilingan Kupa katimbang yen moal palentab-lentab dara di handapeun tangkal sakurilingna dibubrugan injuk jeung eurih. Dur disundut seuneuna ngabela-bela jaba beungkeutan injuk jeung eurih anu dialung-alungkeun kana daun Kupa anu sakitu ngarunggunukna. Ngalungkeunana ku gantar sebangsa senggotan jadi sanyana sarua bae jeung diteundeunan da bisa diatur sokna. Henteu kungsi kesel ngadagoan malah resep ngalalajoanan tangkal Kupa teh geus burindil sarta geseng diduruk ku jelema sadesa. Tangkal Kupa anu sailon jeung oray teh paeh katut batur sailona barang jadi ruhak sapada harita. Gara-gara salah panarima kagagak anu ngajait tina kalaraan, gara-gara gagabah sapongkol jeung anu palsu hatena akhirna biindeung katut nyileor paraeh patunjang-tunjang. 3. Nyumpit monyet. Hiji mangsa isuk-isuk kipaniup geus aya di leuweung rek susumpit anu diarah teh ka sintu atawa cangeh gar sawuduna sugan meunang manuk anu rada gede. Sabot dodongkohan dedepongan nenjoan rungkun jeung geremel neangan sayang kasintu anak gaur teh sora maung deket pisan ari dilieu kalebah sora bat dapuran manjah aroyag sidik maung keur norobos ka dieukeun. Kipaniup henteu kasima berebet bae lumpat
muru tangkal kai anu mejehna lamun ditaekan pikeun nyalametkeun diri. Nepi ka lebah kai cul sumpit cul pasar trekel naik bari biritna kokoplokan manegeus asa gabrug dirontok kunu kumisan ti tukang. Eta ge bis bae barang menang opat dahan maung datang gabrug ngarontokna luput da nu naik luhur teuing. Tukang susumpit naik na beuki luhur nyelapkeun maneh dina kelek dahan bari ngageter saluar awakna bawaning ku sieun. Pageuh pisan nangkeupna kana watang lebah dinya anu kabeneran gedena salogor tangkep kolot. Geus teu wanieun nenjo ka handap pisikeun ku sima pangdeuleu Mbah Aung da ceuk beja. Lamun geus padeuleu-deuleu jeung maung tangtu leungit pangacian jeung ingetan malah lamun bisa mah Ki Paniup teh bari hayang nyocokan ceuli embung ngadenge gaurna Ki Macan anu sakitu matak sieuna. Kareret ti luhur lebah birit jeung buntutna maung teh depa dina deukeut akar sidik yen ngadaguan turuna tukang sumpit. Rarasaan teh asa poe eta rek kiamat. Meureun kitu rarasaan unggal jalma dina poe bungsuna teh lamun beunang mah ditukeran top banda top pakaya, pangkat katut kalungguhan teu dipake owel asal bisa panjang umur. Babacaan mah babacaan sagala satimut-timu dipapatkeun kabeh jaba sasambat geus puguh ka umur bumi alam jeung para ambia katut para malaikat para karuhun ge anu kabeh disebutan ngaranna saurang-saurang di tedak pangjaringna. Nepi kawanci mencerahan maung teh bet acan nyingkah keneh bae sigana teh ngajak pataket-taket. Nah kuat nu ngadago turun atawa kuat nu ngadago nyingkah. Wanci lingsir Ki Macan ngadakom keneh beteung Ki Paniup geus mimiti kukurubukan mangkaning teu mawa bekal saremeh-remeh acan. Da tadina ceuk ijiranana wanci rumangsang ge tangtu geus aya di imah ngajingjing kasintu jeung cangeh gar. Sabot kitu bet gorobas aya monyet luncat tina tangkal kacapi kana tangkal panyumputan teh mawa kacapi sahulu. Ceuk Ki Paniup, bagea Nyi Rawun asa kebeneran datang mawa kacapi cing kacapi teh dipenta ku kula lapar ti isuk acan kalalaban sangu saremeh-remeh acan. Nyi Rawun ngajenghok kageteun da tadina mah teu katenjeun yen aya jelema nangkod kana tangkal pok ngajawab, "Rampes, ieu teh lain Ki Paniup. Nangkod di dinya teh meureun itu tuhnya aya Mbah Aung sing sabar bae wanci sariak layung ge tangtu nyingkah ka situ ngintip sasatoan anu ngarinum memeh ampih." "Nya kula Ki Paniup cing atuh Neng Onyet, eta kacapi teh keur kula teu kawawa lapar." "Ih puguh ieu teh ngirim anak si Egog teh gering teu bisaeun milu barang siar. Gerapek tangga tuh geuning tilu dahan luhureun Andika si Egog teh keur ngahep-hep bae." Ari Ki Paniup tangga nya bae si horeng aya anak monyet bangun nguyung pageuh pisan nyekelanana kana dahan tangtu sieun dag-dag heug di handap aya maung deui mana horeng eta tangkal teh pamatuhan Nyi Rawun jeung anakna si Begog. Tukang sumpit geus poho di kaera bawaning lapar ngaririhan kacapi ka monyet. Ari monyet karunyaeun kacapi hiji teh nepi ka dibelah diduakeun jeung jang anakna. Wanci sariak layung teu salah saomong monyet maung teh nyingkah moal salah ka situ panginuman teh ngintip uncal atawa bagong anu ngarinum kaburitnakeun. Geus maung teu tembong sidik tadi kalandeuhkeun kolosod Ki Paniup turun guragiru ngarawatan sumpit jeung pasarna karapna arek geuwat balik bisi maung balik deui. Ari rek jung bet ngarandag deui ngarasa era mileuweungan sapoe jeput ari balik lengoh pisan tada teuing disaleungsirikeunana ku batur salembur. Leuh era teuing. Ari tanggah nenjo monyet anu mere kacapi teh jorojoy pikir jailna. Tibatan lengoh pisan nepi ka di era-era ku indung barudak jeung batur salembur mah ieu bae monyet rek disumpit. Pila kadar ge monyet
ceprot monyet teh disumpit kena pingpingna. Teu salah cek cerita kolot yen monyet anu kena ku pasara jamparing atawa pelor turun tepai harita sok jejerewetan cara jelema anu menta tulung. Sora monyet kitu cenah pohara tarikna kadenge kanu kacida jauhna mata katir turu watir. Kimacan anu can jauh kalandehna ngadenge monyet jejerewetan teh gancang balik deui sabab kahartieun tangtu eta teh pokal jelema anu tadi naek sugan bae manusa teh geus turun. Sangkaanana maung teu salah tetela manusa anu teu bisa mulang tarima kanu nyieun kahadean teh geus aya di taneuh. Teu talangke deui maung loncat nubruk ki paniup ditakuk pundukna bari dipinggeskeun beheungna ki paniup anu goreng panarima teh benih teu ngap deui bangkar sapada harita. Dalamun seugeun teu sarakah make nyumpit monyet heula sagala cek sareatna manehna moal nepi ka ditekuk maung. Sakitu dongeng sato anu kapihatur minangka pientengeun ing dalem urang mayunan zaman sareuseu teh sanes dongeng aneh sanes dongeng aheng pilah kadar ge dongeng sato nanging sanes sok seueur jelema anu tabeatna malah langkung ti sato mangga nyanggakeun tamat cenah ieu pamirsa sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.